Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana mangga urang lajengkeun ieu dongeng dina carios Satria Rodaya geger jagat Nusantara karangan Bayu Andri Kusuma. Dipedarkeun ku Mang Cemong. Para wargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana kepala wargi anu nembe gabung di ya channel mangga dukunganana ku cara like, comment, subscribe oge di senggol tombol loncengna supados teu katingaleun carios dongeng salajengna. Hatur nuhun mangga wilujeng ngadangukeun. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wae ayana kayaan di luar nu simpe katambah wanci peuting nuker mejehna poek Nyimarwati nu dibawa kaluar kiwari leur ngajanteng silih adu hareupan jeung Nimas Mayasi. Katingali panon Nyimarwati mancarkeun cahaya beureum malah huntuna kaciri manjangan. Saterusna Nyimarwati miheulaan narajang gerakan jiga mau ngorek ngarontok sedengkeun dua leungeuna ngawangun cakaran. Nyimayasi gentak mundur dua langkah diteruskeun kunut muterkeun pedang nyarung rek ngababuk leungeun lawan nuker kaancikan makhluk sejen. Hiu plos babukan pedang nyarung nganengahakan tempat kosong sabab sakilat lawan geus aya satukang ngendirina katambah dua cakaran geus nyantog hareupeun beungeut. Lep Nyimas Mayasi ngalelepkeun sirahna sedengkeun pedang nyarung mapas ti handap rek ngarubuhkeun lawan. Orokaya lawan rancinges gentak ngajaul kaluhur. Hiuk jleg bari nyirorotkeun awakna ieu Nyimarwati ngarahkeun dampal suku narek ngajejek sirah lawan nuker deku. Karasa aya angin panarajang tiluhur kalayan rikat Nyimas Mayasi ngekorentelkeun awakna ka gigir sarta sakilat geus nangtung hareupeun lawan. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wae ayana sementara nuker tarung masih silih pencerong curelat Nyimarwati narajang deui gerakana cepat sarta ngebahayakeun cakaran-cakaran pating hariuk meulah angin sarta kecepatan gerakna meh teu katuturkeun ku paningali jalma biasa. Sedengkeun Nyimas Mayasi bubuhan dirina geus jadi murid tunggal hiji Nini Sakti. Teu ieu ngarasa sieun justru dirina beuki ningkatkeun tata gerak bela dirina. Puteran jeung temprangan pedang nyarung mampu ngarahkeun panarajang lawan. Nu tarung geus ampir nepi kana puncakna ieu wujud Nyimarwati geus mimiti rubah dedegan jadi jangkung badag huntura ngeteng sedeng panona ngegebur hurung nyinarkeun cahaya pangabaran nu kacida kuatna. Atuh Nyimas Mayasi nempo lawan geus rubah sagemblengna leungeun katuhuna
geus mimiti ngaragamang kana gagang pedang sedeng panona peureum duka naon nu dilakukeun ku dirina. Blesat, wus. Jirim Nyi Marwati nu geus rubah wujud ngablesat rek ngarontok waktu panarajang lawan ampir kena ka Nimas Mayasi. Sakilat dirina melesat pedang seret kurilap. Teuing kumaha gerakan nu dilakukeun ku Nimas Mayasi, nyaho-nyaho dirina geus aya satukangan lawan sedang pedangna geus asup deui kana warangkana. Atuh kaayaan Nyi Marwati harita katingali ngajanteng rada lila. Dina lebah dadana katingali tatu sabetan pedang nu ngaluarkeun haseup ipis tapi nu matak aneh. Ieu tatuna dina waktu singkat geus leungit siga nu teu kena kana sabetan pedang. Atuh sakilat jirim Nyi Marwati ngacurelat narajang ayeuna mah tina dua leungeuna nyamuratkeun sinar bodas sedengkeun Nimas Mayasi dirina nu geus asak didikan mampu ngarasakeun ayana panarajang susulan. Dirina gentak malik sarta ngegajleng ka tukang malah kadenge jiga nu keur nyebut ngaran hiji jurus nya eta pedang cakra sungsang. Gurilap siat pedang nu dipesat tina warangkana ngagurilap sarta nyamuratkeun sinar perak nu matak serat. Cahaya bodas ngablesat muru dirina sakilat Nimas Mayasi ngababadkeun pedangna ngarah kana cahaya bodas nu nyuruwuk tarik. Hus gurilap siat siat jleger dina babadan anu panungtung kadenge sora ngajleger nu lumayan tarik. Taneuh asa ingeung sedengkeun angin ngadak-ngadak nyeor tarik. Atuh ieu wujud ge katingali mimiti leungit tapi nu matak aneh wujud asli Nyi Marwati oge ngilu leungit tina paningali. Sedengkeun Nimas Mayasi katingali rada pias dirina ngarasa titingaliana ngadak-ngadak ranyai telilati harita ya Nyi Mas Mayasi ngagubrag ninggang lemah dina kayaan kapiuhan teu inget di bumi alam. Duka naon anu karandapan ku dirina. Wanci haneut moyan Nimas Mayasi kakarek sadar tina kapiuhana lalaunan maksakeun hudang sanggeus rada lila jeung kasadarana geus pulih sagemblengna. Dirina kakara sadar yen harita manehna aya di hiji tegalan sedeng teu jauh tidinya katingali hiji wahangan nu herang caina ngareret deui ka tempat lain katingali hiji guha nu geus remet ku areuy. Dina waktu dirina keuring ngahuleng mikiran kajadian nu kaalaman dirina mampu ngarasakeun aya hiji kahadiran jalma nu teu katingali wujudna. Hawar-hawar kadenge sora hiji aki-aki nu cumarita ditunjukkeun ka dirina. Hadirin para wargi kaum dangu baraya Sunda di mana we ayana. Sampurasun Nimas. Tetela anjeun teh hiji wanyoja anu mibanda ilmu nu lain bantrak-bantrakeun. Nimas Mayasi geuat museurkeun kakuatan batinna sarta terus cumarita. Rampes. Dupi salira teh saha sareng ti mana? Hehehehe. Wiraku poho
kapan penting panggih jengkula. Jadi salira teh Bah Didi. Eta mah ngan saukur ngaran samaran, nu asli mah ngaran kaula teh Panji Dharma. Ke maksud salira. Waktu peuting anjeun panggih jeung hiji lembur, sabenerna eta lembur teh nya ieu pisan tempatna. Ngahaja kula mawa sukma hidep sangkan kapancing ka alam lain. Anu saterusna kula nyamar jadi jalma nu panggih jeung hidep peuting tadi. Janten nu sanyatana mah ieu teh ngan saukur tegalan. Sareng pangna abdi dicandak ka alam gaib, naon maksudna? Kieu nih Mas. Ku kaula bakal dijelajantrekeun ayeuna. Kiwari Tatar Sunda. Keur kakeunaan ku musibah timimiti rampok. Panyakit nu mahabu malah katambah ku ayana 5 satria nu hayang ngawasa ieu Tatara Sunda, malah bakal nyebar ka sakuliah nusantara. Maksud kaula mawa hidepnya pikeun nurunkeun kasaktian kaula ka hidep. Tah ayeuna kasaktian hidep geus ningkat sababaraha kali lipat jeung deui. Kula boga tugas keur hidep pikeun numpas kajahatan nu aya di alam dunya. Tapi di mana anjeun panggih jeung 5 satria nu ngakukeun ngaran Satria Jagat Bayang, leuwih hade mundur heula sarta teangan ku hidep saurang satria nu bakal datang dina waktu nu moal lila. Ieu satria ngabogaan ciri sok make topeng lodaya. Sakitu nu bisa dijelaskeun kaula. Kaula pamit. Hadirin palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Les eta sora leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Atuh ngadenge kitu mah kuniang manehna hudang tuluy nyamperkeun ka arah wahangan pikeun ngalungitkeun rasa hanaang nu karasa ku dirina. Sapoe harita Nimas Mayasi aya di eta tempat. Sedengkeun wanci isukna karek dirina nuluykeun lampah nu rek disorang. Waktosna kabruse epcag dugi ka dieu palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wae ayana. Ya carios satria lodaya dina bagian anu katilu. Sakitu anu kapihatur apunten anu kasuhun ngahaturkeun nuhun ka palawargi anu tos satia di ieu channel, anu tos ngadukung kana ieu channel, simkuring ngahaturkeun nuhun anu saageung-ageungna. Mangga diantos dina carios satria. Anu salajengna dina bagian anu kaempat, anu pastina leuwih rame. Hatur nuhun, mangga permios.